sunah we di dieu eta. Soalna mah anu kieu barudak ayeuna kan jiwa penerus kana seni sunana rada kurang lah. Rata-rata kadang-kadang loba asna mah. Loba mah yang gagayaan ningannya. Jadi aya gaya, ai pemain rock ieu terus kana dangdut babari ngala duitna kieu. Padahal dangdut naon sunah naon padahal mah cek mulai dari abdi jiwa seni abdi nya. Sunah oke. Da sunah mah sidik urang sunah. Mulai ku urang. Tah, Gitu. maksud apa kan? Mah sebenarnya mah bisa wae gitu. Lamun teu mulai kurang cek abah kita tadi lamun teu mulai kurang urang sunah rek usaha deui abah nanya. Ya, Belum tentu batur, tapi kadang-kadang abah sok era sok tinggali urang Australia bisa nyinden lagu Jawa bisa naon. Nah teh era. Ada dengan aya boleh nu nyanyi. Heeh, sok. Anu neng geuling. Anu ngalu geul. Panon hideung pipi koneng irung meseng Abah saha abah koi di mana bumi di balik wetan abdi resep ka anjeun kasalira atuh we ajeuna jauh mah jauh ieu mah Damaguna mah damaguna ieu mah sok kita bisa Bang panon beureum ados mah anon hideung pipi koneng irung mantu eis Bandung euy saha di mana bumina abdi resep ka anjeunna siang wengi ka impi-impi hate apa sarareuti teu emut nginum demut dahar emut ka anjeunna eis Bandung wis mana teh Bang poho deui loba kira bohong mun teu salah dijaga baya Cuy, satu salam ya teh abah. hampur abah boga hutang san kabayar lunaskeun nya cuy. Sok ngarang lah. Anggap kesenian mah lamun teh mah umum. Bisa wae deh kulit lagu naon tapi orang sebagai orang Sunda mah nya istilahna mah ngapolkeun kana kesenian Sunda mah gitu. Memulai lah bisa mah gitu nya. Aja urang resep rock, resep dangdut segala rupa. Lagu Sunda mah tetep ku urang istilahna lamun teh mah memulai we. Jadi baruang lagu Sunda Sandi sa Abi ajak nikah palangnya dengan palangnya. Dewasa kedah ngantosan kantenan mun lami hasrat hate ngagedur hoyong patarema dina soca sanaos sakiteu ieu hate tebukuh rasa dawongan kapalanya aduh kepalanya enggak abah ye mondok ketibra kandanang impen lamunan anjeun asik nu sakitu antengna gogo tetepan
leuwih kasih mun teh mah anjeun rek ngagoda duh geuning ku tega aya tega teh bahnya ieu hate teu rasa dabongan kepalanya mondok gede tibra kandenan ngimpe simpe sok hoyong ngebakeun lamunan anjeun nu sakitu anteng wah beres nyanyi bari cari kieu mah aya gitu tanya Nah, eta bawa puja kabudak generasi muda kabeh teh. Sok ayeuna mah memulai naon masing-masing boga keahlianana sok asal seni nu penting abah mah hape. Kesenian Sunda. kesenian Sunda mah tong hilap we pokona Nah, banyak abah mah itu. yang resep band resep rock resep lagu naon-naon numpang bareng-bareng tapi da urang sebagai orang Sunda tetep lagu Sunda kudu bisa banyak Eta. sing salagu deui teh lah bah aya naon kudu ieu ikhlas anu tadi nya ikhlas deui banyak Sok abah halanggeunna teu apal. apa nya we atuh lah Anu bieu nu tadi teh rangkulan salira. Rarep we langsung Meh langsung lalu ngeunaheunana we meh ceurik. ikhlas memang ikhlas ridho tengah jodoh nah ieu hate emut wae kasalira nyeri memang nyeri berat dikenampi paminten kedahna uratna perang papisah ya banyak atas kami kan papisah keun mah atas pengalaman ya cuy saya tah cuy pengalaman dah mah Lagi lapir. Syukur bener abah. dong hilap Hilapnya abah hakoy abah hokoy. channel tong hilap subscribe komen like mantap abah hakoy Cek abah ge. abah ge